nabi lain, ulama lain, pinter tepati orang teh gitu. Tapi begitu mendengar ayat neraka, biasa. Bahkan pantas aja di anu nantang kana neraka teh. Boleh tuh artisnya di urang mah harita. Dengar teh ni kami. Katanya Bismillahirrahmanirrahim. Ibadur Rahman telah kita bahas sampai poin yang kelima. Poin yang pertama, hamba-hamba yang terkasih. Ibadur Rahman itu artinya adalah hamba-hamba yang terkasih. Yang pertama adalah dia yang punya karakter yamshuna 'alal ardi hauna. Orang yang punya kerendahan hati. Tidak ada sedikit pun kesombongan. Sehingga kata Nabi, barang siapa yang ada setitik kesombongan dalam hatinya, maka dia akan tertolak untuk masuk ke dalam surganya Allah. Eta teh satitik, komo lamun banyak titik-titik kesombongan. Di antara penyebab kesombongan itu para ulama menyampaikan ziyadatul mal, bertambahnya harta, ziyadatul ilmu, bertambahnya ilmu, ziyadatul mansib, bertambahnya pangkat jabatan, ziyadatul ta'ah, bertambahnya ketaatan. Itu bisa menjadi peluang menjadikan kesombongan dalam diri kita. Sehingga kenapa Nabi kita sampaikan kalau ada setitik kesombongan maka haram masuk ke dalam surga. Sebab sombong itulah titisan daripada iblis laknatullah alaih. Jadi orang-orang yang walaupun sedikit dalam kesombongannya, dia telah mewarisi apa yang telah diwariskan oleh iblis. Sehingga permasalahan pertamanya adalah karena dia sombong, yang kedua karena dia mewarisi kepada perilaku iblis. Mun salat ya, mun tepan ya, hebatna iblisnya. Mun nuju mun can takbir, can karasa ararateul teh. Tapi lamun pas takbir Allahu Akbar cepil jolateul ka dieu teh. Ieu teh hayang cabak we. Pipi jolateul, irung. Itulah hebatnya iblis. Sehingga kenapa Nabi kita sampaikan walaupun ada setitik minal kibri, setitik dari kesombongan, maka diharamkan untuk masuk ke dalam surga. Jadi naon bade disombongkeun da urang mah teu gaduna naon. Terus dicandak mah Allah teu gaduna naon. Maka yamsuna 'alal ardi hauna. Rendah hati, tong sombong. Yang kedua naon yang keneh wa idza khatabahumul jahiluna qalu salam, membalas keburukan dengan kebaikan. Kumaha kalimatna teh? Manusia dunia membalas kebaikan dengan kebaikan. Sedangkan manusia akhirat membalas keburukan dengan kebaikan. Tah eta teh makna tina qalu salam. Maka tilu walladzina yabituna li rabbihim sujada wa qiyamah. Saya pernah sampaikan, kalaulah ada yang didahulukan dalam Al-Quran dan ada yang diakhirkan dalam Al-Quran, maka yang diawalkan lebih penting daripada yang diakhirkan. Allah mendahulukan sujadan dibanding waqiyaman. Allah mendahulukan sujud dulu sebelum ngadeg. Padahal lamun urutan salat mah qiyaman heula kemudian sujadan. Tapi kenapa untuk kalimat li rabbihim Allah teh hoyong sujadan heula teras waqiyaman. Makna teh kieu. Sujadan itu adalah bentuk seluruhnya penghormatan kepada Allah. Waqiyaman ketika berdiri yang terlihat adalah seluruh kehidupan di manusia. Kenikmatan hidup, fenomena alam, kiaman. Tetapi manusia teh sok hilap kana sujadan. Kemarin yang ramenya film Al-Jabbar, Masjid Al-Jabbar. Manusia begitu memuji kemegahan masjidnya, memuji orang yang mendesainnya, memuji tekstur-teksturnya. Eta teh kiaman. Tetapi terkadang lupa untuk sujadan. Kan sujadana nu nyieun otak desainer, nu nyieun tekstur alat-alat, nu menjadikan kemegahan, biasa ninggal kaenaan teh sabab mata diberi kenikmatan, eta teh Allah nu masihanana eta sujadan. Tah orang-orang mungkin termasuk kita sok hilaf karena sujadan. Kemegahan sagalana
masjidnya contoh sederhana nu kamari gitu. Kita teh menghargai betul dina seluruh apa yang ada dalamna, keindahanana. Nah, tapi sok kadang hilang bahwa nu ngajadikeun jalmi ngajadikeun masjid teh eta teh Allah. Eta teh sujadah. Siga bentuk sujadah mah mun ningali jalma nu pinter bagus tah bukan memuji kepada orang itu nah eta mah kiaman tah sujadana mah masya Allah teh geus nyiptakeun manusia sapinter jelema eta masya Allah teh geus nyiptakeun manusia sasoleh jalmi eta teh sujadah. Nah, orang mah kadang sok muji teh kana kiaman mata sujadah mah kahandap menembus kepada tanah tapi hadir di hadapan langit. Tapi kiamat mun keur salat ningali nage sami kana tanah tapi teu ada di tanah artina ningali kana alam sekitar sami naon seluruh kenikmatan hidup sujadan heula baru kiamat punya ruang-ruang khusus bersama Allah di waktu-waktu qiyamul lail gitu nya di waktu-waktu sebelum subuh teh wabil asharihum yastaghfirun perbanyak istighfar sebelum subuh itu teh bentuk dari lirabbihim sujada wa qiyaman. Kaupat yang akan menyambung dengan yang kita hari ini walladzina yaquluna rabbana asrif anna adzaba jahannam inna adzabaha kana ghurama. Ayat ini adalah menandakan bahwa karakteristik ibadur rahman yang keempat adalah dia orang yang punya rasa takut kepada neraka. Dan saya yakin betul bahwa setiap kita yang hadir di tempat ini adalah takut pada neraka gitu. Sarjana kana neraka. Sagagah-gagah nah jalmi sieun kana neraka. Kemarin mau dicontohan Umar bin Khattab gagah. Saya pernah contohkan Umar bin Khattab menuju mereskeun salat. Sawu sufufakum rapihkan barisan salat. Terus bersihin Umar bin Khattab teh hasil. 4 orang kemudian terpental ke belakang. Kunaona? Ku bersihin eta teh. Saking gagahna Umar bin Khattab. Tapi begitu memperdengarkan ayat Al-Qur'an tentang neraka, kemudian rasa takut dalam hatinya hadir. Ketika Nabi Muhammad mendapatkan wahyu dalam surah Al-Fajr waji ayauma idzim bi jahannam kata Abu Sa'id Al-Khudri ketika Rasul berhadapan dengan para sahabat wajahnya kemudian berubah sikapnya kemudian berubah bicaranya kemudian berubah karena mendengar waji ayauma idzim bi jahannam pada hari itu didatangkan kepadanya neraka jahanam. Jadi ningali itu gambaran neraka teh saking ngerinya. Di pekan yang lalu saya sampaikan bahwa api neraka itu berwarna hitam. Jadi lamun seuneu biasa pan warnana teh beureum. Sanes jawer hayamnya beureum teh. Pan beureum ya diseungeut teh ada paneng-paneng gedang. Mun aliran dihurungkeun caang. Tapi beda jeung neraka. Semakin dia kemudian banyak dinyalakan maka semakin gelap keadaan. Jadi bagaimana betul ketika seorang mendengarkan ayat waji ayauma idzin bi jahannam hendaknya merasa takut kepada neraka. Jangan orang sok gering, sok barudak mereka surga reka neraka. Eta teh siga hal biasa. Para sahabat mah mun ngadagu neraka teh leuleus hatena teh. Tahu kagambar sieun. Padahal para sahabat mah beberapa orang telah dicalonkan menjadi penghuni surga. Tapi angger we gitu kasieun. Nabi Yahya alaihissalam kan Nabi calonkan menjadi penghuni surga, tapi angger mendengar ayat neraka, mendengar kalimat makam, mendengar kalimat kematian, leuleus hatena. Tah urang ieu nabi lain, ulama lain, pinter tepati urang teh gitu. Tapi begitu mendengar ayat neraka, biasa we. Bahkan pantes sakedik anu nantang kana neraka teh. Bari teh artisnya di urang mana harita. Ngaranna teh ni kami. Karena artinya pan geuningan neraka tidak akan berani menyentuh saya. Walaupun tetes, eta teh kalimat orang-orang nu munafik. Mereka mengatakan tidak mungkin neraka itu menyentuh kepada saya. Adapun neraka itu menyentuh pada saya, paling hanya lewat saja kepada kulit-kulit saya. Padahal kan begitu.
Justru orang-orang yang tertimpa kepada siksa neraka, dia akan digantikan kulitnya dengan kulit yang lain. Jus, gitu ya, ganti kulit. Kalau deui, jus deui ganti kulit. Saya pernah sampaikan, siksa api neraka yang paling ringan ya. Yang paling ringan itu adalah ibarat kita ninyuh teh cai teh neraka, teh teh urang, teh teh orang-orang anu durhaka jeung urang apaan juga mudah-mudahan dicelupkeun kita teh celup eta teh jalma anu durhaka diganti ieu teh kemudian berganti kulitna. Pan kalimat nasla teh artinya teh don dicelupkan. Yuslihim naro kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghairaha. Setiap dicelupkan badalnahum juludan, digantikan dengan kulit yang baru, liyadzuqul azab, untuk merasakan azab. Dan selain dicelupkan, ada penghinaan-penghinaan lain supaya kenapa Allah sehingga merepek ketika Tasman disiksa, ditimpakan kehinaan yang lain. Kata para ulama, itu adalah bentuk supaya manusia benar-benar menyesal atas perbuatannya di dunia. Benar bisa, hanjak kabar itu teh. Loba maksiat ke Allah, loba durhaka ke Allah, kakolot loba ngalawat, segala kabarayang tah kehinaan teh. Jadi rumasa anak kasalahan dicelupkeun, angkat deui ganti kulit, celupkeun deui gitu. Eta teh paling ringan. Orang tong hayang gitu, nyage paling ringan tong hayang. Dan siksa yang paling tinggi di neraka itu adalah ketika ujung jempol kaki masuk ke dalam neraka, maka yang meletus ada al-afidah, otak itu. Jadi lawan mau celok nama, celok kuku na kaki, kuku na jempol, taruh bedak sama ieu. Deh, gitu. Eta teh pang tinggi. Nauzubillahi min dzalik. Sehingga kenapa setiap orang itu perlu takut kepada neraka? Dada acan aya nu ngajami urang teh bakal asup ka surga teh aya. Tidak seperti yang dijanjikan oleh Nabi bahwa nama-nama ini akan masuk dalam surga. Talha bin Ubaidillah, Abdurrahman bin Auf, Bilal bin Rabah dicalonkan menjadi ahli surga. Empat orang mana? Di mana? Bahkan kalakuan ge jauh kene di surga teh. Banyak sekali hal-hal anu buruk dalam diri kita. Tapi ada ikhtiar. Ayat ini menyambung dengan ayat ya Tahrim ayat 6. Jadi munasabah, saling berkaitan. Kumaha ayat 6 teh? Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Kalimat ku dina Tahrim, ku teh kan kuat. Akar kata teh sami jeung akar kata takwa. Seakan-akan Allah berpesan kepada manusia, ku angkusakum teh peliharalah keluargamu, jagalah keluargamu dari api neraka. Ku teh samakna dina bahasa Arab jeung takwa. Allah teh nyebakeun kieu. Sakeluarga teh kudu takwa sadayana karena kalimatna ku. Perang sering disebutkeunna perang hadang. Cenah bae teh budak dina 5 teh teu saleh kabeh. Hiji mah aya nu cacing calang. Cenah budak teh aya 3 wajar we aya hiji nu cacing calang teu saleh mah. Itu bukan kalimat yang dikenal oleh Islam. Mun budak di sekolah guru gitu. Wah, cenah guru teh loba ngadidik teh 30 siswa, wajar we cenah aya hiji 2 anu teu saleh. Punten itu bukan kalimat-kalimat yang diajarkan oleh Nabi. Kalimat yang diajarkan oleh Nabi adalah kalimat seluruh ahli saleh sadayana. Pan arti ahli teh ku angkusakum wa ahlikum. Ahli teh keluarga, tetangga, murid, wargi-wargi, saduduk eta teh ahli urang. Kenapa Nabi kita menyampaikan, kemudian para ulama menyampaikan mun aya maksiat belah dieu tuluy diantep nu belah dieu beunang nah. Da ahli urang eta teh. Kita pernah mendengar 40 rumah dari orang yang berbuat maksiat di tempat itu dan kita tahu dan membiarkan, maka 40 rumah akan terkena oleh imbas dari azab Allah. Kenapa bisa begitu? Saha eta urang teu apa? Eta teh ahli urang. Sampai-sampai kata Nabi,
tetangga itu sama seperti keluarga dan akan mendapatkan waris. Tutup Nabi seakan-akan lamun tema ya batasan waris, hampir-hampir saja tetangga teh mendapatkan waris. Berarti aya kewajiban kata tetangga teh untuk membenarkan amar ma'ruf sareng nahi munkar. Berat mana? Berat mana? Nahi munkar. Amar ma'ruf apa bae? Ngajak urang salat, urang ngaji, urang ka anu, urang saum, urang berbakti. Babari, tapi nahi sama nahi munkar. Sok, ningali bijelma nu nyeun dosa kamaksiatan. Da benerkeun teh cara raden. Karena jelema tong kajasaan, mun geus kajasaan herek benerkeun teh. Rek dimutkeun haram ge jadi halal. Da cadel Pak. Da kajasaan teh. Ini tidak boleh dilakukan karena ini perbuatan haram. Nah, nggak saya bayar kan kajasaan kan ku duit nu badag. Jadi ku menandakan bahwa Allah menyampaikan kepada kita jaga keluarga teh supaya takwa sadayana. Jadi tong berharap teh keun we urang ngumpul we nu saleh mah keun we engke batur nuturkeun teu bisa. Angger di awan kurang angkusakum heula diri urang baru ahlikum. Jangan pernah berharap keluarga saroleh kabeh saacan urang saleh kitu kasarna. Jangan pernah berharap murid teh saroleh sadayana saacan guruna saleh. Jangan pernah berharap saroleh masyarakatna sebelum pemimpin masyarakatna saleh. Da kaidahna ge angkusakum heula kemudian wahlikum. Jadi nganilaina gampang. Urang we nganilaina. Nah, can soleh-soleh wae, urang can soleh. Urang berharap raka-raka rai-rai saroleh gitu berharap teh urang teh. Tapi ngaca. Sok ngaca kan? Gedeg kaca deui. Ngaca. Salai masih kena seueur salat. Bakti ke orang tua jauh kene. Infak zakat sedekah hararese. Saum tingkengkah rumah saya gitu tah cek Allah ku angkusakum teruskeun heula diri satasan ke efekna kanu sadar sami angkusakum heula wa ahlikum dina berbuat dosa. Upami aya jalan berbuat dosa angkusakum heula dirinya dulu kemudian kepada ahlinya. Kenapa bagi para guru, para orang tua, para pengasuh masyarakat tidak boleh bermaksiat pada Allah? Karena efek dosa kabarudakna efekna ngaruhna angkusakum wah jaga diri dan keluarga dari api neraka. Itu sanes heureuy kitu ngumpulkeun neraka teh sok ngarasa bahwa neraka mah da engke gitu. Tapi orang teh teu aya kasieun dina diri urang teh. Tah minimal kan keur ngariung kieu mah urang teh aya sieun kana neraka teh ya. Angke mah duka ya geus arwih mah urang teh kitu. Poho deui we gitu kana neraka teh. Tapi paling tidak doa yang dipanjatkan kepada Allah Rabbana srif anna adzab jahannam. Pan urang teh nyuhunkeun teh sadayana Rabbana srif anna teh nyuhunkeun ka Allah teh supados kami yang dijauhkan. Henteu kieu pan Rabbana srif anni adzab jahannam. Sanes diri hungkul tapi nyandak sadaya kulawargi. Urang pan berharap. Tah lantas apa untuk menjaga diri kita dari siksa neraka? Nah, nu kahiji tanamkan kepada keluarga, kepada masyarakat, kepada murid teh as-shalat. Salat teh sanes ukur salat hungkul, tapi dengan kualitas salatna, persiapan salatna, kuantitas salatna, asbagul wudu'na menyempurnakan wudu'na karena betapa banyak. Jamin salat tapi telah harus heureui kene salatna can barenna. Pan ngeri budak SMP anu sudah mulai usia balik salatna heureui kene di mana tanggung jawab urang? Tanggung jawabna teh belah mana urang? Siga harita kahar guru urang nyebutkeun kieu. Urang teh bener-bener kudu ngajaga generasi. Mun rek renang cenah murid rek renang. Menit tong dibawa renang. Kecuali merenangna ka tempat anu lalaki-lalaki unggul guruna lalaki nu perempuan unggul guruna perempuan teu campur jeung nu lain. Naon alasanna sabab wani teu urang mempertanggungjawabkan di hadapan Allah aurat-aurat anak-anak urang teh katingali.
jadi berat urusan wajah, senam, urusan senam menang senam ada sehat, tapi nu salah teh pun satu perlihatkan auratna kemudian di-up kepada yang lain. Mampukah kita kepada Allah mempertanggungjawabkan eta? Matak bagi para pemimpin masyarakat, para pemimpin umat, sih bener apik gitu nyen program, nyen kebijakan dah. Mampu dah orang bertanggung jawab ke nana, baru dapet roget gitunya. Ini bareto gitu abinya, ima abi gitu bareto baru dapet pencenah tarari gitu. Baju aku marang neh nawe gitu. Bareto kerja jahiliyah ya gitu. Udah teh. Pan sehingga datang na ilmu mah bener orang teh bakal ditanya ke Allah tentang kelakuan eta teh tisal mitina urang wanita da budak mah laksanakeun kudu hati-hati. Maka as-salat jaga nah ku salat. Jadi salatnya menjadi benteng keluarga dina sana neraka. Lamun aya sakula warga saurang we wani-wani ninggalkeun salat diantep ku keluargana, jangan pernah berharap muncullah keberkahan di rumah eta. Moal. Kalau ada orang dibiarkan subuh teh udang diantep we, karunya sampai dia melaksanakan salat ketika matahari terbit, pantaslah ketika Allah nurunkan rezeki lagi ke orang teh sempit. Dan ada orang lagi ke Allah ngajaga keluarga lagi gitu. Bukan berarti ngajaga keluarga teh kudu tos berkeluarga, bukan. Da kita ge kan hari ini sudah punya keluarga. Tah eta tanggung jawab urang teh. Keluarga urang. Nu mawi sami saperna tos berkeluarga, tanggung jawabna lebih besar. Urang pantang ngaloler teh mun baru dakene ka sepuh urang, ibu rama urang, raira ka urang, wargi-wargi urang. Pan eta teh ku angkusakum ahlikum jagakeun urang. Salat. Cenah karunya tunduheun. Pantas hirup teh jauh tina kabarokah. Satu orang dalam satu rumah dalam beberapa jangka waktu rumah teu salat dipastikan rusak tah ka hidup. Da salat mah jadi benteng. Nu panggeulana ditanya ka Allah teh salat mah ditanya ka Allah. Apabila sholatnya benar maka dicap amal lain lagi benar, tetapi apabila sholatnya rusak dicap amal yang lain lagi rusak. Nah, benteng sholatnya. Kenapa sholat itu menjadi benteng? Karena tanha anil fahsya'i wal munkar. Tapi cenah aya jami nu sholatna getol, ka masjidna getol, tapi maksiat mah jalan terus. Oh, nelepatna sanes sholatna. Tapi yang salah adalah mungkin diniat sholatna, kualitas sholatna, tujuan sholatna, bacaan sholatna, mungkin arah kiblat orang sholatna ke mana. Jadi itu aya efek kana titik. Saya usut teh sholat mah benar-benar kudu dijaga. Seueur pisan. Jami-jami silakan lantaran ninggalkeun sholat. Surah Allah ma salakakum fi saqar. Apa yang menyebabkan engkau itu masuk ke dalam neraka sakor? Qalu lam naku minal musallin. Dulu saya itu orang yang tidak melaksanakan sholat. Ini neraka sakor itu adalah tempat VVIP bagi orang-orang yang tidak melaksanakan sholat selama di dunia. Atau bisa jadi melaksanakan sholat tetapi dalam keadaan fawailul lil musallin. Sholat dalam keadaan lalai, sakahayang sholat. Sholat itu paling lama orang paling sebarang menit menjeng zikir gitu 10 menit asa jarang 10 menit kayak gitu 5 menit mungkin lah 5 menit begitu daerah 3 menit tinggal orang segitu. Kamu subuh sholatnya lira 2 menit ya jika beres kamu beri nyeri betul apa surat teh parono gue dah lebar sin batal teh apa tangke banyak badai taraweh ya 2 bulan dehnya saum teh lebaran 3 bulan deh sekarang lebaran apa teh karasa pas taraweh teh urang resep anu sujadan wa qiyaman nalami atawa sujadan wa qiyaman sakedal hayang na urang imam taraweh Pak orang masuk diciri aneh jadwal apa gitu teh isuk mah jadwal imam lagi nulila ya mah di bumi tarawehna da rasul oge cenah tarawehna kantos di bumi pan rasul alasan lain eta
Pas ningali dinten jemaah, iya mana lagi masuk lain sangai. Di masjid we. Kadang aya pan nu pan 11 mah, tapi 11 tarawehan teh. Pan aya nu tarawehan 23 tapi nyarak 11. 23 ngiring nama. Tapi nunggu teh gitu. Guys, 2 dihitung 11 gitu. Cerdas gitu ya. Udah bacaan gancang 11 beunang pisan. Jaga dina salat. Itu ya menjadi bagian penting memperhatikan sholat di rumah, di keluarga, di sekolah, di mana penting untuk mengingatkan sholat. Mata kesapira pernah sarang jami taros tos sholat teu acan. Mun janjian tos sholat teu acan. Mana baru datang suntangan tos sholat teu acan. Pernah bisa saha tos sholat teu acan. Itu teh bentuk ikhtiar urang emutan. Walaupun mungkin hari ini kita mah alhamdulillah telah tersadarkan bahwa sholatnya jadi kewajiban dina diri teh, kebutuhan hirup. Tapi kan bagi yang lain duka. Dia nggak ngingetan, duka henteu, terus diingatkan. Mata kayak ukurna kieu. Nah, hirup teh patas berkah, cek di kulawarga. Bilih aya nu sholat teh belang betong. Saha we? Sepuh urang, rai urang, raka urang, bisi aya. Tak upami aya omean heula eta sabab upami bocor naon itu teh kenteng teh bocor ieu kotor ka handap teh tah tong sok ngepelan ieuna naon anu dilaraskeunana sumberna upami ayeuna rezeki seret ilmu teh hese asup ieu teh kotor lantaina teh. Wah, urang teh sibuk, ayangan amal ka dieu, nambihan amal ka dieu, tapi angger rezeki teh sakitu wae. Les ka anu supaya menangkeun ilmu. Tapi angger wae sakitu-kituna. Oh, masalah teh sanes tehelna. Tapi naonna? Kentengna, sumberna. Oh, sumberna teh meureun aya keneh salat-salat di antara keluarga kita yang belum sempurna. Kedua, untuk menghindarkan dari api neraka kepada kita dan keluarga kita adalah tanamkan kepada keluarga teh al-istihya. What's the meaning al-istihya? Naon al-istihya teh? Al-istihya teh memiliki rasa malu. Terus dia terus naringgal video eta anu SMA dan satenya. Terus ya. Terus dihapus deui videona teh. Tadi aya terus naringgal video nu dansa anak SMA geuning dansa sampai anak geuning adek sareng sampean deui. Dan itu bukan satu kelas tapi satu sekolah melaksanakan teh. Bener salah teh bukan siswa unggul, orang tuana, guru-guruna, kepala sekolahna, manajemenna, yayasanana. Sarana. Oh, cenah mah eta mah modenan orang lain Islam. Yang saya tahu di agama Islam pun mengajarkan tentang akhlak. Teu aya gitu. Berarti eta mun lain Islam lain non Islam ajaran naon bener? Teu apa. Tah eta teh kan oke mun teu terang tong disearching harus kan we. Hartosna tos hilang istihya. Teu aya isin teh. Nu ieu nya joget-joget dina status WA, dina IG, dina naon. Menang, maksudnya joget di foto teh di kerudung menang, tenang. Tapi bukan menjadi tontonan publik gitu. Karena lamun dikeluarkan menjadi kehilangan istihya. Sabar urang motokeun nuju teh di kerudung mun istrinya umpamakeun nuju teh diacup saeukeun tah hewan ningali non one pack pela aslis pack. Difotokeun menang, foto menang tenang naon. Tapi ketika yang berhubungan dengan aurat itu kemudian terlihat oleh orang lain, maka kehilangan istri. Saya sering contohkan, Nabi Musa menjalan di perempuan, terus dipayun istri teh yeuh. Nabi Musa, Nabi dipayun. Selesai teh, kau tidak tahu jalan kemana tempat saya pulang. Kata Musa, kalau belok ke kanan lemparkan kerikil ke kanan. Kalau belok ke kiri lemparkan kerikil ke kiri. Tapi al-istihya, isin upami Musa teh mapah pangkeureun istri. Urang apa? Kumaha urang? Mau naik tangga, tahan lah istri teh, tong tuluy naik tangga, cenah pama gedela, kalau mau turun tangga, cenah pama gedela. Kalimat teh sami sapertos mun ngalewat salat giningnya, lebih baik menunggu 40 tahun
daripada melewati orang yang sholat. Dan nungguan lelaki ngalewat perempuannya mau 40 tahun. Tungguan we senang alam. Karena bisa jadi kerudungnya ketebak angin, kemudian ada yang tidak beres dengan pakaian kita sebagai perempuan. Tinggal istri teh. Saya contohkan pernah saya disampaikan di mana. Pada pas kelas 12 nya diajar material dimensi di matematika atau lepat. Maka di fisika gitu ya. Dimensi teh sama ilmu hayal gitu. Ilmu hayal kemungkinan. Tapang pintar nanti ilmu hayal mah pamegat eta teh gitu. Karena kalau Allah teh dipastian otak pamegat mah dina menghayal nanti rada kiat. Sami perempuan kenapa perlu dijaga? Sebab yang terbuka sedikit dari perempuan itu menjadi hayalan banyak bagi laki-laki. Kabuka kerudungna sekedik ti mereka dia. Tah laki mah mikir teh panjang. Siga nama buku nanti eta teh kieu gitu. Punten mun katinggal bitis istrinya kalau sampean teh di kaos kaki katinggal tah laki mah kitu mapai. Siga nama gitu. Maka perempuan menjaga, laki-laki pun sama menjaga. Jadi kerjasama gitu orang teh. Jadi laki ngajaga, ada perempuan nanti ngajaga mah sama kayak gitu. Dilihat dosa, tidak dilihat barang bagus mah. Jadi sama-sama saling menjaga. Kedang gaduhan al istihya, iya. Kaisin gitu. Kadang gaduh kaisin orang teh ka Allah. Isin mun ayeuna teh keluar bumi itu ditiung ieu istri. Isin urang teh menyebut kasar kene. Isin mun urang teh berbuat dosa. Al istihya. Kenapa rusaknya generasi? Karena tercerabutnya al istihya. Tas teu aya we ka isin teh. Leungit gitu rasa ka isin teh. Ka Allah utamina da ka manusia urang teh aya ka isin. Tapi gak enak isin menyebutkan menurut kasar isin atau pada dia mah isin. Tapi kan ketika di depan Allah, di hadapan Allah, itulah kualitas kita yang sebetulnya. Jadi kegaduhan al istih. Semakin bertambah ilmu, bertambah kesolehan, harus bertambah juga al istihya, rasa malu. Sudah gaduh ka isin orang teh Allah. Mata baru dapatnya kena dijaraga gitu. Anak teh yang joget mah enggak. Tapi lamun hubungannya dengan diupload keluar, kemudian ada aurat-aurat terbuka, tah eta urusan mampukah kita mempertanggungjawabkan itu di hadapan Allah. Tanamkan pada keluarga teh al istihya. Kedah aya panyawat dayus, kata kadang dayus. Kada dayus tambunan. Dayus teh tidak memiliki kecemburuan terhadap orang-orang yang berbuat dosa. Ningali rai, ningali raka, ningali kulawari, ningali sepuh berbuat dosa. Hate teh sabae we, da masak mah. Keun we da masak. Eta teh dayus lah gitu teh. Ningali ayeuna mun dina HP ngupload rai, raka, kulawargi atau wargi-wargi urang teh ngupload auratna. Hare-hare we teh aya dayus urang teh, teh aya rasa cemburu dina diri teh. Kedah nama dia mutai. Saya sering sampaikan. Upami aya rencangan, kulawargi, kemudian anu ngadamal statusnya. Ngadamal status teh anu awon. Naon we eta mah? Bahasa anu kasar atawa teu nutup auratna. Tong ditinggali hungkul, tapi dia kumaha? Komen. Klik. Pasihan jempol koneng tilu. Ji 2 tilu. Saya sakit hungkul ge. Moal alami ge. Di blok kontak orang. Jo anjing nanti teh aya statusnya kemana nya? Da gara-gara kayak tahu urang teh. Komen eta. Pan biasa mah orang teh. Mun tinggal dina status teh. Ieu teh ya depan teh tinggalikeun ka batur, da ternutup orang. Terus teh orang terbuka komen ku urang teh. Ka mana tiungna atawa heuh eta bahasana meuni kitu. Terus saya kitu. Tong nepikeun ka ditingali hungkul. Mun ditingali hungkul mah kita ningali euy kan sok disarolok kuning sarolok saya ningali teh nya sarolok gitu saya ningali teh oh ieu ningali ini no problem cenah gini bato urang atuh mah ningali kitu tong hariwang lamun kontakna teh di hide tong hariwang da urang keur nepikeun kahadean keun we di hide ka atuh terus kalau bakene di batur ge ningalian teh kudu nya taun gol kan
Jadi aya kewajiban orang ingatan supaya ngagaduhan al-istihya. Sing ngagaduhan rasa malu. Terakhir nukatilu pamang nukatilu untuk menghindarkan diri kita dari perbuatan dari api neraka itu adalah muraqabatullah. Kedah merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Angkatan ka mana wae sing ngagaduhan sifat muraqabatullah. Sifat kita merasa diawasi oleh Allah. Yusuf selamat dari perzinahan karena muraqabatullah. Kemudian orang-orang yang berbuat apapun terhindar karena dia muraqabatullah. Asia istrinya Fir'aun, dia selamat tidak mengatakan kalimat amanna ila Fir'aun karena muraqabatullah. Dia bisa mengatakan kepada Fir'aun agar selamat tidak disiksa, saya beriman kepada engkau Fir'aun. Tapi karena dia merasa muraqabatullah, walaupun ada kalimat kata Allah, walau ukriha biqalbihi mutmainnun bil iman, walaupun ketika dalam desakan kita mengatakan saya beriman kepada engkau dan tidak beriman pada Allah, itu diperbolehkan kalau dalam desakan kematian. Tapi Asia mengatakan tidak begitu. Amanna bi rabbi Musa wa Harun. Saya beriman kepada Rabbnya Musa dan kepada Rabbnya Harun karena muraqabatullah. Tidak ada tempat dan waktu yang lepas dari pandangan Allah Subhanahu wa taala. Di mana lagi? Ayah Allah. Di poek, di caang, di kamar, di ruang tamu, di luar, di lebat, sadaya nage muraqabah. Allah teh ninggalin ka urang. Urang nuju kikian, Allah teh ninggal ka urang. Muraqabah. Mudah-mudahan menjadi wasilah. Mari jaga keluarga kita, satu dengan bentengi dengan salat, yang kedua bentengi dengan al-istihya, tanamkan perasaan malu, yang ketiga adalah muraqabah, merasa diawasi oleh Allah. Nah, tiga hal itu menjadi bagian kita yang kita bahas hari ini. Kita berdoa pada Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. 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 Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama shallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Astaghfirullahaladzim la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ya Allah, ampunkan segala dosa-dosa kami. Ampunkan dosa-dosa orang tua kami. Ampunkan dosa-dosa guru-guru kami. Ampunkan dosa-dosa para muwakif. Ampunkan dosa-dosa para orang tua murid kami. Ya Allah, jika seandainya ada di antara kami, keluarga kami, orang tua kami, guru-guru kami, keluarga para donatur, keluarga para muwakif yang sedang sakit, mudah-mudahan Kau sembuhkan, mudah-mudahan dengan sembuhnya menambah ketaatan dan ketakwaan kepada Engkau. Allahumma rabbana si'adhibil ba'sa ishfi anta syafi la shifaan illa shifauka shifaan la yubadilu saqam. Ya Allah, seandainya di antara kami, orang tua kami, guru-guru kami, keluarga kami, para donatur kami, para muwakif kami yang telah meninggal dunia terlebih dahulu, mudah-mudahan Kau ampunkan segala dosa-dosa mereka. Kau jadikan sebagai riyadil jannah atas makam-makam mereka. Allahumma gfir lahum warhamhum wa'afi wa'fu anhum wa'akrim nuzulahum wa wasi madkhalahum. Ya Allah, jadikanlah setiap anak-anak yang pernah kami didik, Engkau jadikan sebagai hamba-hambamu yang sholih dan sholihah. Ya Allah, jadikanlah rekan-rekan kerja kami, rekan-rekan bisnis kami sebagai orang-orang yang sholih dan sholihah. Jadikanlah orang-orang yang berhadapan dengan kami, dengan lisan-lisan kami menjadi bagian orang-orang yang sholih dan sholihah. Rabbana srif anna adzab jahannam inna adzabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarra wa muqama. Ya Allah, jangan sampai Engkau timpakan kepada kami siksa neraka walaupun satu titik kepada kami. Jauhkan dari perbuatan-perbuatan yang mengarahkan kami kepada neraka. Jadikan keluarga kami ahli sholat, jadikan keluarga kami memiliki al-istihya, jadikan keluarga kami memiliki sifat muraqabatullah. Ya Allah, berikanlah gantian terbaik atas harta-harta yang dikeluarkan oleh para muwakif, para donatur kami. Ajrakallahu fima a'taita wa ja'alahu tahuran wa barakalaka fima abqait.
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.